أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم. الله أعلم بمراده. لا يزال بنيانهم ora gingsir-gingsir opo bangunan alladzina alladzi banau kang pada ngabarangun ya alladzina kabeh ing ladzi ribatan iku jadi sebab kamang mangan syakan tegese kamang mangan fi qulubihim ing dalam pirang-pirang atine alladzina illa an taqatta'an yang narima pegatan basila tegese narima pisah qulubuhum apa pirang-pirang atine alladzina bi ayyamutu kalawan nyata mati ya alladzina wallahu lan utawi Gusti Allah alimun iku kang maha uning bi khalqi kalawan makhluk Allah hakimun tur iku kang bijaksana fi sangihi ing dalam dadamelan Allah bihim kalawan khalqi bihim kalawan khalqi. Sanggeusna munafikin ngabangun Masjid Diror teh haju kajahoan tujuan kabahayaan-kabahayaanana ku Kangjeng Nabi atas informasi langsung ti Gusti Allah melalui malaikat Jibril alaihi salam. Kangjeng ngainstruksikeun supaya dihancurkeun masjid tersebut. Maka tersebut dihancurkeun rata, bahkan titah dijieun tempat nguburan mayit-mayit, pamicenan mayit-mayit, ku hina-hina na eta tempat nu geus dibangun Masjid Dirar. Lamun dicuk-curug teh kapan sabada ngabangun masjid teh atuh dihebat-hebat atuh, lantaran bentukna masjid atuh beuh urang Madinah teh anu teu apal nanaon mah bararungah. Kabungahanana mah kapan bentukna masjid sakitu agrengna, di samping kaagregan teh bisa dimangfaatkeun parantingiuan waktu hujan waktu panas. Tapi barang ku Kangjeng Nabi diinstruksikeun titah diratakeun, timbul nomor kahiji aya suuzon. Merenanannya aya we hasud, dianggap hasud, besi kasaingan merenya masjid teh itu makapan Masjid Kuba, ieu mah masjid agreng hebat, aya we merenanannya Muhammad teh besi we kasaingan, aya hasud jelema teh, terutama munafik atuh jelas munafik. Mereka hiji. Nomor kedua mah timbul nganaha-naha orang munafik. Nah, hanya urang ngabangun masjid bagi masih keneh dihancurkan, padahal makan masjid komo mun lain ngabangun masjid meureunana. Cacak-cacak masjid dia ieu teh ih make teu meunang keneh bae. Nanaonan nya Muhammad teh, urang kudu kumaha atuh, pancena tita ngabangun masjid, tapi urang geus ngabangun masjid dihancurkeun. Tuh. Nomor katilu mah aya ragu antara jeung antara banyaknya Muhammad deh salah itu mah kaum muslimin. Ai kudu salah, ai kudu salah mamanya Muhammad teh, tapi heueuh nya kekeke antara jeung antara ih ke kumaha nya timbul sababaraha versi. Batu sababaraha versi urang batu nanaon ge kitu we ieu. Urang mah teu nyaho nanaon, urang we politik. Wah, menteri agama loba kiai sih kok kok abrinya. Urang mah aja heran sih urang mah teh kos eueuh kiai bae. Kan urang mah bodoh politik. Itu sekolah henteu naon henteu sok atuh ngomong politik. Geus bae meneng bae sih sirah. Aja cacalaton bae. Ora ana paedahe. Geus bae atuh ku Bandung ngaluruskeun bae di ditu atuh. Ge, lamun dibacakeun loba kejanggalan-kejanggalan, geus antepkeun nya nu keur ngamaenkeun. Urang ieu kuari lamun kurang diperhatikeun di dunia teh urang makan teu nyaho naon. Kamari ieu tinju rame, tinju rak be eueuh. Atuh nyana teu ngamaenkeun mah henteu kajian tinggu kumaha. Bulu tangkis rame, bulu lap be eueuh. Mobil ge kitu keneh. Mobil nu diramekun rame Avanza teh datang ke sakumaha naon lamun Avanza. Tuh, kuari mah henteu jatuh kabeuli pan. Diramekeun naon nu rame. Aya naon kitu ngaranna, aya aktor nu ngarame-rame na. Teh sagala rupa ge kos kitu bae. Di dunia teh je pasar kapan dunia mah. Hiji bae lamun urang henteu rek ka Allah, lamun rek ka Allah karak. Ih, sagala rupa ge. Urang rek ka Allah beneran rek ka Allah tararis. Aya iya iya itu sabodo aing mah rek ka Allah. Anu-anu anu henteu. Ieu kene jang kemajuan-kemajuan ieu nyeun yayasan Allah leg-leg Gus ya yayasan-yayasan teh aing mah rek ka Allah teu kudu make yayasan aing. Ieu cenah ieu supaya rame ieu di organisasi di NU teu aing mah moal. Moal maju atuh Allah sia sia ngamajukeun aing mah rek ka Allah. Ieu bae tuh di hate henteu los. Ieu bae hebat ieu di huruj ieu cingkrang-cingkrang ieu. Calanana calaling henteu aing mah moal huruj moal. Moal. Iya aing dek ka Allah sorangan, dek ka Allah teu kudu make organisasi, teu kudu make partai. Nah, ngan dunia kan moal rame. Jelema dek ka Allah khusus dek ka Allah. Moal rame ikan nu ngaramekeun ke bangsa jelema nu tarolol kabeh. Nu mantak ramena dunia teh kudu tolol. Bisa ngabangun hotel teh kudu jelema marasiat, lamun eueuh nu marasiat teh malah hotel. Mantak urang kudu hatur nuhun ka jelema maksiat. Ngaramekeun teh ngaramekeun mun teu aya nu karitu moal rame. Ji. Atuh urang nu salat mah nu ngabangun masjid mah kapan eta tilok salat. Tukang bas. Ya itu nya nu nyieun masjid eta tilok salat teh mah. Urang nu mun eueuh nyana atuh urang teu boga masjid mantak hatur nuhun ka nu tilok salat. Tahu atuh kayaknya. Da ndek ka Allah mah eueuh suudzon, ndek ka Allah mah. Lamun teu rek ka Allah karak. Urang teh aya suudzon ka batur, urang teh aya pesimis ka batur, urang teh aya we rasa rububiyah aya di urang. Ndek ka Allah mah geus jadi mah moal. Ya itu kabeh nang Allah kaja. Tilok salat urusan nyana kan riweuh-riweuh. Si itu cenah ngomongkeun, atuh kajen ngomongkeun ieu. Encan nyiduhan-nyiduhan acan karak ngomongkeun sapanas henteu atuh teh mah jangan ngagerakeun lagi Allah ieu. Cuman da kumaha panasnya moal. Moal aya panas. Deuk ka Allah aja urangna bisa moal aya panas. Sebab naon? Ieu nu mantak ngaramekeun teh. Tah nu tararani, nu tararani. Haju eta teh didaharkan ku urang gabahna. Pan eta tirok sarolat lolobana mah. Mun eueuh nyana urang kalaparan. Hatur nuhun geus ulah sok haju. Dakwah ka sawah heuy. Waya salat salat teh geus sarolat kabeh mah eueuh nu ngirik sia. Antepkeun bae habak geus. Kena ngaririk bae salat henteu kajeun. Ngeunah. Lantak mah inget ka Abuya eta Muhidin dah Bang Abah. Gregetin dia sebenarnya nu aspek. Gregetin dia kan gitar. Oh, harangas sia nama kanu gitar teh harangas jasa. Nyalateun ka mau pas belah dia Tegal Kunir tah lewat mobilna kempes. Ces, aya nu keur ngagitar. Kemana? Keur kemana-kemana bae keur kikieuan bae. Aya di dalam teh. Ya Pak Haji, kenapa? Ini cek Kiai teh, cek Muhidin, mobil itu apa nama bannya betus. Oh ya udah dah. Ada kunci-kunci ntar saya. Ya dikunya anak diberesan. Wow, atuh-atuh. Muatan anak kiai kabeh atuh nu anu ngabenerkeun ban. Ya kiai mah teu bisaeun, bisa ge numpakan doang. Ye, atuh eta kunya anak kan dibawa keluarkeun kunci-kuncina dibenerkeun, terus dikabengkelkeun ituna diganti geus beres udah aja dibere duit. Enggak udah Pak Kiai ini Pak Kiai ya, iya udah enggak udah saya mah udah ikhlas lillahi taala. Ti harita Ki Muhidin kanu ngagitar cilok galak. Cilok galak jadi nambung aing, pernah nulungan aing. Tuh kan, Masya Allah. Karim likulli syai'in hikmah, tiap perkara aya hikmahna. Ulah eta sok galak-galak kos kitu teh eta teh eta mah membatasi diri. Ulah ji urang teh kan nini ini ge ulah galak lantaran urang teresep ge aki-aki mah resep. Atuh urang kan nini nini aja orang ngora kere aya aki-aki banyak kan ngora moal laku pasti kan nini nini kan. Ye atuh aya nu mulung kulo sakitotin lakitoh tiap nu ragag aya nu mulung kitu bae. Nah, jadi urang deka Allah mah eueuh batur bendu batur ngomongkeun urang malah seri. Sebab lihat gerak Allah deka tah lamun geus datang ka dinya jadi jelema. Ngan moal rame mun karitu kabeh, moal karitu kabeh malah nu dagang. Malah nu dagang, malah nu tani, malah nu sepi. Peuting tahajud kabeh. Urang mah malayat. Dina ayana ge dipaksakeun di TV marhaba kabeh. Setel TPI marhaba, setel RCTI marhaba, setel itu RRI keur maca sholawat. Ah, cek jelema ieu mah kabeh kos kararieu kabeh TV ha hancurkeun habak lah. Nu mantak resep ge nonton TV kan aya jogedan. Yeuh, tuh sia mah akur bae. Nah, belajar tapi ka Allah, belajar. Geunaheun. Moal aya nanaon nikmat aya. Sakieu pamere Allah. Gusti alhamdulillah abdi teh didamel makhluk nu pangmulyana aju iman ka Gusti, aju ala kadar ibadah ka Gusti, salat-salat bae mah abdi teh osok, adapun khusyukna mah atulah teu mah emang hese, tapi abdi keur ngarahan bae itu supaya hayang bisa khusyuk. Meureun Gusti mementak abdi teh khusyuk teh lantaran pikiran abdi hayang mobil bere atuh abdi mobil Gusti. Cek Gusti ngaco sia. Geus boga mobil lain tambah khusyuk karah sia, engke mikiran ban besi kempes. Can boga bae geus teu khusyuk komo geus boga. Can boga makan mikiran boga doang, geus boga mah ieu engke kumaha ieu meuli olina di mana, ieu meuli bensinna di mana, bayar pajakna sabaraha duit, tambah kalut sia. Eta kakarake boga hiji, mun boga dua. Peupeus otak sia eta. Tuh, mantak jelema nu hebat mah geus nyandung boga tilu, boga opat, kuat eta lalaki hebat. Otakna teu peupeus. Atuh bade mah boga hiji ge koleng. Boga hiji ge ngalamun bae tuh deuleu batur boga opat ge teger bae. Eta ngaranna lalaki mah kos kitu ngaranna. Mantak lamun lamun lalaki can nyandung lain lalaki tuh bencong tah mah. Tungtung nama balik ngaji nyarandung we sia. Ieu mah keur carita gagah, kagagahan otak. Jadi lain nu nyarekan, nyarekan dicarekan ku pamajikan tapi gagah. Gagah pamajikan emang teu nyarekan nyarekan. Ieu. Ira ieu teh teh teh. Waktu datang ke datangnya ge sarua bae tapi tetep bae dihadapi bae ku nya. Berjiwa besar ngana. Dadana ge dibuka. Beh, datang ke kamar ngalamun sarua nya ge. Tapi tetap gagah jelema nyandung teh gagah, laisa minna, lain termasuk golongan kaula jelema anu mampu nyandung teu nyandung. Dia itu ucapan Kangjeng Nabi teh lain Masya Allah, Masya Allah. Iya. Timbul keraguan-raguan orang-orang munafik ge timbul ragu. Duh, Muhammad teh kok jadi kieu, hararese amat dikakalakeunana. Nah, ieu sebuah bangunan teh ngaragukeun ka dirina lantaran deuk tupati teh hararese, maka dijelaskeun ku Gusti Allah. Moal eureun-eureun jelema munafik mah timbul ragu, timbul pusing, timbul puyeng. La yazalu bunyanuhum, bunyan teh masdar, ai masdar ma ismul hadas, ngaran pagawean, tapi nu dimaksud di dieu mah bangunan, ai bangunan mah isim maf'ul. Berarti kan di dieu teh masdar nu dimaksud isim maf'ul atau majaz mursal min itlaqil masdar wa iradati ismil maf'ul cek ahli bayan. Atuh sapira bunyan, bunyan mah isim hadas kos nasron kos dorban. Nah, dimaksud mah ieu mah bangunan masjid, ai bangunan mah kang den bina mabni, berarti geus masdar bi manasbin maf'ul majaz kos kitu. Bunyan mah ngabangun tah, ismul hadas ngabangun. Ai ieu mah kan dicaritakeun teh bangunanana, beda ngabangun jeung bangunanana. Oh, ieu mah bangunan masjid. Nah, majaz. La yazalu bunyanuhum, eureun-eureun terus-terusan berarti bangunan-bangunan masjid maranehanana nu ku maranehanana dibangun teh eta jadi sabab kana karaguan di jero hatena. Eureun-eureun ragu teh eureun-eureunana illa taqatta'a qulubuhum, angin pegat hatena biaya mutu secara pararaeh. Eta kan bahasa limit mencek urang mah lempeng na mantak ilana di mana ila geus atuh eta para munafikin munafikin nu ngabangun masjid, eta bangunan masjid anu ngajegir sanggeus teh ngajigir bagus megah teh haju dihancurkeun ku Kangjeng Nabi, titah ka sahabat, titah ka sahabat nyana timbul ragu-ragu, endap-endapan was-was di jero hatena teh, duh ieu, duh ieu, duh kumaha, duh kumaha, duh kumaha. Sebab naon? Henteu iman. Jelema nu teu iman mah wararaswas. Kos kuari kajadian di Cina lantaran henteu iman was-was sararieun paeh orang muslim apa sieun paeh henteu muslim. Ditanya aya nu kena? Tidak ada. Kemudian takut mati? Enggak. Kok enggak keluar? Kenapa mesti keluar? Sebab Kangjeng Nabi menginstruksikan ketika ada wabah haram untuk keluar, andai kata mati syahid. Babari kan jawabanana tetap kurang masih bae paeh teh tuh. Abu Ubaidah kapan ka Syria, ti Syria terus ka Yordan, ti Yordan terus ka tungtung, titah balik ku Sidina Umar lantaran eta teh keur aya taun di suratan. Lantaran si Ki Ubaidah, Abu Ubaidah teh jelema brilian anu hebat pemikiranana jeung sajabana, titah balik ka Madinah. Cek Abu Ubaidah, di daerah kula keur aya taun, kula lamun maot syahid, haju lamun kula keluar haram, cek Abu Ubaidah. Sedangkan ngadoana, ya Allah ya Rabb, setiap saat kula teh akan ngadoa teh hayang maot syahid, hayang maot syahid, hayang maot syahid. Deuk iraha disahidkeun, deuk bae maot kena taun syahid kan. Mentak jelema lamun lamun ngadoa naon beta, lamun bere resep ngadoa hayang sugih, engke kajadian bakal sugih. Jelema lamun ngadoa hayang boga pamajikan nu geulis, bakal kajadian pamajikan nu geulis, cak nyana. Geulis cak nyana. Aduh. Lamun jelema ngadoana teh hayang maot teh, hayang maot poe Jumat, sok dibere hayang beta ngadoa teh hayang maot poe Jumat kajadian. Diakurkeun ku Gusti Allah, tulisan di Lauhil Mahfud teh izin nu dikacapangkeun diucapkeun ku manehanana. Nu sok didoa-doakeun ku manehanana teh eta teh geus aya tulisanana ieu di ditu bakal kos kitu. Nah, kuari hayang maot syahid, hayang maot syahid, hayang maot syahid, loba tuh maot syahid mah. Taun syahid, nyeri beuteung syahid, termasuk katabrak misalnya syahid, kejadian banjir gempa syahid. Maha kawasa Allah kumaha bae ngajadikeun syahidna. Di tengah-tengah siksa jelema aya bae nu maot syahid kan gitu, teh mah rahasia Allah. Nah, ya Abu Ubaidah kan embung, maot syahid tah. Eta ditungtung, wah jauh di Yordan lagi. Nah, iya kan orang-orang Cina ge sarua bae tah kena wabah, mencara wabah teh mah musiman teh. Nah, orang-orang komunis, orang kafir sararieun kana paeh. Sieun paeh. Jeung teu sieun mah jelema muslim doang, deuk daun pake kasieun. Ja ibadah eueur ka Gusti Allah, iman ka Gusti Allah, iman ka Kangjeng Nabi, ibadah eueur. Maot mah jatah mah lain ku wabah, lain ku kalapar, lain ku penyakit, ku ajal. Ji ditetepkeun di jero kolban. Naon atuh aing ngaji bae ge make jeung sieun paeh keneh bae. Ja aing mah boga keyakinan bakal ka sorga. Beuh, wah. Konyol tuh budak. Ya Allah ya Rabbi. Je, atuh eta teh kapan wali Allah anu ditanya di jero kubur teh man rabbuka? Cicing we nya. Wa man nabiyuka? Cicing. Wa ma kiblatuka? Teu ngajawab. Cek malaikat, sia kudu teu ngajawab. Je, bejakeun ka Gusti Allah make jeung ditanya keneh bae pan aing boga keyakinan. Cak Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana inda rabbi abdi, ana inda abdi. Wa aing aing mah kumaha cak keyakinan hamba kaula. Sedangkan aing boga keyakinan bahwa aing teh ieu teh bakal dikasorgakeun ku Gusti Allah. Aing yakin make jeung ditanya-tanya bejakeun ka Gusti Allah. Bah. Cek malaikat wah amat. Beja langsung malaikat. Gusti Maha Uninga, aya hamba kau, aya hamba Gusti maot ditanya ku kula teh dek ngajawab. Aya prek jawabanana kos kitu tah. Kumaha eta Gusti? Atuh sia teh cek Gusti Allah main tanya-tanya bae. Atuh kula mah pan tugas. Atuh tah mah lain sambarangan jelema, tah mah kayakinanna luhur. Nya nama keur sakarat ge aing sorga kajen ku kumaha ge. Yakin. Oh, geus. Bereskeun tah mah Gusti teu ditanya. Datang deui malaikat hampura. Henteu tah mah leuwih ti aing. Mah nya hampura-hampuraan malaikat. Tah, eta kan boga keyakinan. Mantak ieu yakinkeun urang sing gede keyakinan ka Gusti Allah. Tah, batur mah datang ka kos kitu ditanya ge ku malaikat geus teu ngajawab. Yakin aing tanya segala rupa. Sepira malaikat makhluk keneh sabab. Bah. Teu yakin datang ka dinya teu yakin. Haji pas Haji Pendi paeh kos kitu deh. Man rabbuka cicing. Wa man nabiyuka cicing. Wa ma kiblatuka. Padahal mah nyana mah deuk nurutan itu ngan teu yakin ngan nurutan doang. Nah. Ya, palu ya, palu ya. Tetep digenjreng bae tetep genjreng. Cek Haji Pendi pan aing mah lain deui jeung eta. Sama nurutan lain yakin. Kudu yakin. Yakin di jero hate. Masya Allah kan. Na la yazalu bunyanum teureun terus-terusan bangunan nu ku manehna dibangun masjid teh ngajadikeun karaguan dina hatena tepikeun kapegat hatena teu bisa mikir paeh tepi ka paeh timbul ragu timbul ragu timbul ragu jadi sebab keraguan bangunan tersebut ya teu iman atuh jaka Gusti Allah teu percaya ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka mang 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 ragu jeung ragu jeung ragu jeung ragu. Wallahu alimun Gusti Allah maha uninga bi khalqihi ka makhlukna. Aduh lamun urang nyaritakeun maha uninga atuh geus naon nu teu kauninga ku Gusti. Sorotan ilmu Allah mun nyorot ka kolbu urang. Innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Aing teh dideleukeun Gusti Allah uningaeun ka hate aing dideleukeun isin. Mun bener sorotan ilmu Allah tek. Aing teh dideleukeun bae hate aing teh. Urang teh ngolembar bae ka lain Allah isin. Kahayang teu akur jeung syariat isin. Mata geus we lobana teh lobana haju cici, embung nanaon bakalna isin. Ka Allah teh isin. Lamun ilmu Allah keur nyorot manteng. Nah, haju urang nangke gerakna beda. Kumaha bedana? Kulantaran aya ilmu Allah nu nyorot terus ku urang diperhatikan, terus dirasakan, terus ku urang di rumah perasaan eta engke urang lagi dibere deui ilmu ku Gusti Allah sebab eueuh nanaonan di kolbu urang geus dibere ilmu, ilmu anu lain meunang ngasab mah ilmu nu nyaho urang ka hareup padahal teu meunang dibejakeun. Antak kuari di Yaman aya kiai anu 30 tahun ka tukang nyanang geus nulis bakal kajadian aya penyakit corona, dijelaskan corona. Nah eta teh kitu kajadianna di Cina dijelaskan segala rupa geus dikitabkeun. Tak kuari teh kapan dijaga eta kiai eta teh di Yaman teh barang dibaca kitab geus dijabejakeun teh kajadian nu kuari di Cina teh. Bahkan Uzbekistan, bahkan kadiana Moskow, Soviet, dina kitab eta geus dicaritakeun kajadian-kajadian gempa, kajadian banjir, di antarana bakal aya wabah corona di Cina. Geus aya kitabna geus. Begitu dibaca, pas kumaha nu kuari. Kuari kan kiaina dijaga umurna bangsa 100 tahun. Eta kan nyalana geus tilok ka mamana kieu bae. Teu meunang. Ai lain nabi mah kapan nyaritakeun ka hareup gaib teu meunang. Ai lain sampul kalam atawa memang deuk ditembongkeun we ku Gusti ngahaja-haja mah batal atuh kawalianana. Jaloba kuari ge anu nyahoeun isuk teh bakalna nyaho terjadi isuk adalah poe Senin. Oh, ya. Nah, jadi saja bahasa Jawa emang eueuh nu nyaho ayalah ku Allah dibukakeun bray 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 ngan teu meunang. Teu meunang dicaritakeun lain sabkul kalam mah ketelanjuran. Aya keneh ahli ibadah anu bersih emang teu dibere nyaho lah teu dibere nyaho. Ngan paling isyarah-isyarah senyum teu meunang ai lain nabi mah sebab eta adalah nubuah. Nubuah teh sifat kanabian sedangkan nabi geus eueuh. Aya ge dinyana sifat kanabian sifat lain nabi tapi teu meunang ngabejakeun khusus bae Allah mere karomah jang manehanana sebab manehanana ibadahna ka Allah ngabersihan kolbuna bisaan jadi dibere pangbubunga bray bray berengan teu meunang ngabejakeun. Nah, ieu kejadian kuari di Yaman aya nyana ge atuh sugan nyana mah meureunnanan bakal maot. Nyana ge teu nyahoeun. Umurna 100 tahun kitab da dibaca. Kejadian-kejadian teh geus aya percis. Eta kan berarti dibukakeun kan ku Gusti Allah hijab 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 aya keneh lah. Mun eueuh nu kararitu hancur dunia. Palestina mun eueuh nu kitu. Jakarta lah mun eueuh nu kitu. Wah, atuh jelema kabar malulu atuh korupsi terus-terusan. Di halangan anak eta bae nu kitu. Oh, Bandung mun sakitu poharana atuh beh karucahan-karucahan cacak-cacak eueuh jelema anu sok ibadah ka Gusti Allah manteng geus hancur meureun. Untung masih keneh aya jelema ngan nu kos kitu mah teu kanyahoan. Teu kajahoan teh kadang-kadang mah kapan urang mah bentuk mah ibadah di masjid make jubah make udang-udang gede sajadah nage hebat tasbih nage anu jutaan horenganan keur maksiat kadeuleuna mah keur ibadah padahal keur maksiat urang. Kadeuleuna mah urang teh keur ngaji di panggung teh rajaban muludan padahal mah horenganan keur neangan jangan ganti ban setip. Buka kadeuleuna mah. Kadeuleuna mah urang teh hari riungan kan jeung jelema. Zikiran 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 horenganan aya jah dunia dan dunia. Batur kadeuleuna mulungan kuntung we rudin bau ijid padahal mah horenganan kolbu nama keur manteng ka Gusti Allah. Kasaliru kan urang. Mentek engke besi aya nu mulung tukang mulung kuntung. Nah, iya wali kajen kumaha. Iya, tewak geus ku urang. Tewak horeng dijual kuntung. Henteu ai wali mah kadeuleuna hungkul rudin kolbu. Keur aya anu disumputkeun ku manehanna. Masya Allah karim. Nyumput. Sumput. Deh, jelema ahli Allah mah. Abu Yazid kapanggih jeung setan di Baghdad. Cek Abu Yazid bisu setan ka dieu. Eh naon? Sia teh isin eta tataranjang. Isin ka satu cek eta. Eta ieu kan jelema loba. Cah. Aing isin ka jelema puguh jelema ge ku aing diome. Kiai ku aing ditungtun-tungtun ka pemerintah. Ye, kiai ku aing. Tah aing dek isin kumaha atuh ka jelema jelema ge ku aing apan atuh di goda ku aing. Ya bener oge sih, makan isin ka jelema aing mah sataranjang gitu isin. Rupana doang make jubah ge, aslina mah sataranjang. Rupana doang sorban ngambai ge, aslina mah teh usaha. Ye, usaha teh anu make dasi, anu make sepatu, anu make sorban. Sial teh setan goblok. Heuh, urang kasinggung mah tungtung namanya. Bisa aja teh setan, Masya Allah, garis. Ulah bohong sia. Cek Abu Yazid. Tapi kula mah cenah tah lamun kanu di masjid tah sieun panas. Panas kunaon? Boro-boro kula ngagoda napas lagi panas. Dua jelema tuh nu di masjid. Oke. Cek Abu Yazid coba aing di dieu. Barang aya di dieu hiji keur dikurungan bae kitu tah. Keur zikir bae la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nu hiji deui belah ditu di juru. Biasa sama. Masih kada zikir kan? Oh iya. Tanya Assalamualaikum. Salam dibuka kan. Eh naon Abu Yazid? Budak mora keneh kadeuleu ku Abu Yazid. Ieu kumisna ge kakarake kumis jarum bulu jarum. Atuh pan sieun mah geus eueuh kumisan. Ya lamun diayakeun ja putih kabeh, mending dikerut cek cenah teh. Lamun diayakeun kos lain jelema jurig. Tuh jenggot putih, kumis putih, tuh di luhur putih, urang mun kapanggih di tengah peuting atuh sieun kan. Sok geura, misalnya Haji Pendi kumisnya teh dikerut, janggotna teh dikerut, geus kabeh putih kabeh kan. Aju kabeh jararadi, urang kapanggih ti peuting, atuh parajan lain jelema kan. Ieu mah asana kakara kaluar ti kuburan anyar ieu gitu. Nah ieu mah budak ora keneh, kumisna ge kumisna bulu jarum ya Allah. Cak Abu Yazid ieu budak ngora keneh geus hebat kieu dipake kasihan ku setan. Ngomong kieu deui, geus kapanggih jeung setannya. Percaya henteu? Kaomongan setan. Masya Allah. Eta ku apaleun? Bohong, setan. Eta bae geus kitu banyak bohong. Eta tah ku apaleun? Eta Abu Yazid tes ngobrol jeung setan, aju ngomongkeun bahwa sieun ka manehanana. Eta dibere caang. Dibere caang matak lamun aya nu maot, nu maot ya. Datangkeun ku urang ahli Allah. Set setan kalabur kan kabeh. Kabur kabeh babari maca la ilaha illallah. Setan eueuh. Nah, aya anu hese jae mah. Hese bae maca la ilaha illallah. Didatangkeun bae kiai kadinya. Set la ilaha illallah. Babari cenah bareng datang eta. Setan kabur tadina ngahalang. Aya nu endek baca la ilaha illallah jol bae Haji Pedi. Oh. Hararese. Orang mawa setan nyala. Sing ade. Besi anu sakarat-sakarat ulah diajak nya mah. Gusti Allah bagus. Sieun setan ka ahli Allah mah moal daekeun. Panas, napas panas. Deh. Hiji deui kapan setan deuk ieu bae di luar. Heh setan. Heh. Udah setan teh ka masjid. Iya nu hees cek eta teh. Atuh kuda lain hees. Kajeun keuna hees bae kitu teh. Moal diganggu ku aing, sejen mah ku aing diganggu. Kewe kunaon? Nu hees eta mah lamun hudang bae nyana mah ngacaprak ngaji bae. Heuh, tah asal hudang bae ngaji bae ceramah bae cek nya teh. Teureun-teureun ka saha ka saha jeung di mana bae. Mending hees bae antepkeun. Tuh kan, ari sieun papan ku setan di omeh digere irungna. Jadi teu sieun setan ka wali mah. Hees na zikir pan wali mah hudangna ngacaprak ngaji bae. Mantak setan kieu mah goblok sia cek setan teh. Juga jangoan pan ku wali mah. Sia ngembek goblok aing. Sia nu goblok, hampura cek. Geus heseun ka wali mah. Heseun tapi tetep bae terus bae ditinggalikeun, diintip, digoda mah terus bae. Deuk ngagoda tugasnya anak. Teu kuat nu ieu, ke nu ieu, teu kuat nu ieu, ke nu ieu, teu kuat nu ieu. Kitu bae setan mah terus bae emang tugasnya anak. Nah, iyalah ahli-ahli Allah. Ahli Allah dipakai kasieun ku setan sebab nafsuna geus eueuh. Kadeuleuna akur padahal henteu. Henteu, sebab nafsuna geus eueuh. Ieu urang tah ngabersihan nafsu ieu teh nu hese teh nafsu, nu hese masyaallah teu meunang manggih susu endut-endutan. Haju urang nu ngap-ngapan sesek napas. Ki Pudoli kunaon teh? Atuh ka dokter bae, lain dokter anen cenah ieu mah. Kunaon ieu mah? Itu kudu didatangkeun tuh. Langsung ya Allah. Ulah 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 bingung-bingung normal eta ngaranna. Ai ieu mah abnormal. Wallahu alimun. Gusti Allah teh mah uninga di khalqihi ka makhluk atuh teh uninga kumaha ngeunah ngadamel anjeunna. Teu kaya diayakeunana ku anjeunna geus aya dihirupan nu ngahirupan anjeunna nu ngarobahkeun anu nyicingkeun Gusti Allah. Nu matak la ilaha illallah teh beunang kabeh. Urang mah la ilaha illallah teh lama budak bihakin bil wujud illallah. Eueuh anu disembah kalawan hak kecuali Allah. Naik la maksuda bihakin, eueuh nu dimaksud kalawan hak kecuali Allah. Geus lamun urang berthariqah eueuh nu dimaksud kecuali Allah, langkah naon bae deuleu kudu ka Allah, denge kudu ulah aya nu dimaksud kecuali Allah, silaturahmi ulah aya nu dimaksud kecuali Allah, ngaji ulah aya nu dimaksud kecuali Allah, segala rupa Allah bae nu dimaksud teh sabaraha tahun bisa naheulanan lempengkeun eueuh nu dimaksud iwal ti Allah. Naik la ilaha illallah teh eueuh anu nyiptakeun kecuali Allah. Nyiptakeun teh maha pencipta, nyiptakeun langit, nyiptakeun bumi, nyiptakeun manfaat, nyiptakeun madarat. Nempel di jero eta Ngucapkeun la ilaha illallah teh eueuh nu bisa nyiptakeun langit kecuali Allah. Allah teh Maha Pencipta. La ilaha illallah wa nu bisa nyiptakeun bumi kecuali Allah. Allah teh Maha Pencipta. La ilaha illallah wa nu bisa nyiptakeun kasep kecuali Allah. Allah teh nu nyiptakeun kasep. La ilaha illallah wa nu nyiptakeun jore kecuali Allah. Allah teh nyiptakeun jore. Nu mantak urang ka nu jore nyeungseurikeun sarua jeung nyeungseurikeun ka Allah. Sarua jeung nyeungseurikeun ka Allah. La ilaha illallah wa nu nyiptakeun manfaat kecuali Allah. Allah teh pencipta manfaat. La ilaha illallah wa nu nyiptakeun madarat kecuali Gusti Allah. Allah teh nyiptakeun madarat. Kabeh ieu teh ciptaan Gusti Allah. Cukup ku la ilaha illallah, ahli la ilaha illallah dihormati ku kabehan boro makhluk nu ngaran manusia, hewan-hewan. Sebab naon? La ilaha illallah. Eueuh nu bisa nyiptakeun maneh kecuali Allah. Di ka mana maneh? Bisa ngobrol, jeung maung bisa ngobrol, jeung cakcak bisa ngobrol, jeung kupu-kupu bisa ngobrol, jeung saantero bisa ngobrol. Seperti etalah wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Kunaon dia dibere ilmu ku Gusti Allah eueuh universitasan sama nu kitu. Moal aya di universitas sama ilmu kos kitu mah. Moal aya di Al Azhar, moal aya. Eta mah khusus bae ilmu sirrul asror, rahasia di balik rahasia. Ku sebab ibadah urang make syariat, kolbu urang make aqaid, dikawinkeun zohirna syariat, kolbuna make aqaid, bersih timbullah hikmah rahasia. Rahasia etalah anu nyieun caang hakikat ngaranna. Urang lamun syariatna rapi secara zohirna, kolbuna make aqaid anu pas keyakinan ka Gusti Allah, kawinkeun syariat jeung aqaid kolbu zohir jeung batin tek bersihan bakal timbul sir sirrul asrar. Jadi dia bakal ketempo salatna akur jeung urang, tapi keyakinanana nu beda sebab aya siran di dieu. Eta bakal dibere ilmu ku Gusti Allah, ilmu anu naon gitu ngaranna hese nyaritakeunana dengan sompral ilmu laduni. Nah, ilmu Allah teh nu nyorot ka makhlukna, nempel di makhlukna, kuari bakal kanyahoan. Mun tadi innallaha wallahu sajana Gusti alimun bi khalqi, maha uninga ka makhlukna, jadada melanana makhluk Allah anu geus dibere rahasia ku Gusti Allah, dibere sebagian ilmu Allah, dibere rasa sehingga nyana dibere nyaho di jero taneuh, di lauhil mahfuz segala. Masya Allah. Hakimun bijaksana pisonihi dina dadamelanana. Allah Ta'ala teh maha bijaksana nyieun Ki Zaid jangkung. Allah teh maha bijaksana nyieun Ki Zaid, nyieun Ki Umar pendek. Allah maha bijaksana nyieun Ki itu Ki Bakar mah putih. Allah maha bijaksana nyieun Ki Dadap mah hideung. Ulah dicawat-cawat kabeh dadamelan Allah. Allah maha bijaksana atas dadamelan anak nu urang teh nyaho rahasia. Deh itu si Ki Zaid dijabel ku Gusti Allah jangkung-jangkung teuing nya urang teh nyaho rahasiana. Horenganan satu ketika aya hiji jelema awewe keur mimiti ngandung teh naon kadang-kadang nyirang hayang jasa buah, hayang jasa buah, sedangkan ka dieu ka ditu hese eueuh pangorak eueuh jang taraje eueuh sagala jang eueuh we lah. Aya ge Ki Zaid doang, aya Ki Zaid doang mah Zaid kula eta ka bisa tentang ngala buah eta. Ieu atuh ieu babari teu kudu jengkeng kos ieu mah. Horeng rahasiana mah eta. Rahasiana Masya Allah di antara rahasiana teh. Mujahid ka dieu naon hujan gede tak eta teh kenteng teh coba tah. Bangun atau menyingsat coba pak dia oh kecil gampang. Oh eta rahasia mah. Ya Allah ya Rabb. Ai Ki Umar pendek ge sebuleun. Teu nyaho urang rahasiana. Masya Allah Umar hadena geus ka dieu kunaon? Eta duit teh ka kolong nyekslek tah coba tah. Atuh nya mah ngaguruntul. Oh iya rahasia. Lah eta mah keur nyaritakeun urang rahasia-rahasia lembur. Rahasia-rahasia lembur supaya kaharti kurang. Jahenya aya rahasiaan kabeh nu mantek urang ulah cuan-cawan ka dadamelan Allah. Urang kuari boga pamajikan, kabeneran pamajikan urang pendek. Ulah dicawat nikmati. Ye, ulah sok aju cuan-cawat aing boga pamajikan pendek-pendek deui. Ulah. Geus bae, engkau adalah sayangku. Satu-satunya di dunia ini adalah pilihanku. Tidak ada yang lebih cantik daripada engkau. Sadunia siapa angkirisna di mata aing. Geus bae geus kitu. Bohong pamajikan ge. Beh, bohong. Bugo, ulah mah teu geulis henteu di mata aing mah sia teh panggelisna eueuh deui. Geus aing mah moal kawin di ka nu sejen hiji saileuh hirup. Emang kunaon ka? Mana modalna aing kawin? Ya Allah ya Rabbi. Nah, Allah teh maha bijaksana dina dadamelanana. Allah ngadamel langit aya kebijaksanaan, Allah ngadamel mata poe aya kebijaksanaan, Allah ngadamel bulan aya kebijaksanaan, Allah ngadamel bintang aya kebijaksanaan, Allah ngadamel bumi aya kebijaksanaan, Allah ngadamel gunung-gunung aya kebijaksanaan, sagala ngadamel tatangkalan, Allah ngadamel lauk-lauk ti mimiti lauk kakap anu gede, lauk hiu nu gede datang ka lauk seribuan, laletik ribuan, rebon laletik kerinasi laletik aya rahasia-rahasia. Masya Allah karim ya, aya kebijaksanaan Gusti Allah. Naon bae nu mantak ulah dirubah-rubah di diri urang sebab eta kebijaksanaan Allah. Rahasiaan dagang ge dagang ieu teh dadamelan Gusti Allah. Kok urang ieu dibere maju aya rahasiaan, kok urang dibere biasa bae aya rahasiaan, kok urang dibere rugi bae aya rahasiaan. Serahkeun ka nu bogana aja urang mah ngalaksanakeun hungkul. Moal kebel deui ge urang bakal berhadapan jeung nu nyieun rahasia. Tinggal urang na bae nampak maksud tak eta narima eta teh hese jasa. Nah, kebelah dieuna Allah teh maha bijaksana dina dadamelanana. Nu mantak urang daek ngaji aya rahasiaan deuk dikasorgakeun. Nu mantak urang peuting teu daek tahajud sorgana rada handap. Aya rahasiaan kan? Urang boga duit tapi teu daek sodakoh berarti kan urang deuk dilambatkeun ka sorgana. Rahasia-rahasia aya kabeh ge jang asup ka sorga teh aya di diri urang kabeh. Jang asup ka sorga teh aya di diri urang kabeh. Urang teu kudu neangan pangeran ka gunung, teu kudu neangan ka leuweung, teu kudu neangan ka Mekah. Di diri urang aya kabeh, aya di diri urang. Urang deuk ka sorga teh aya di diri urang sebab Allah na aya di diri urang. Nek neangan ka mana Gusti Allah? Cak Allah sih dek ka mana lulumpatan, dek salat make lulumpatan pasti dek ka aing, aing lagi aya. Mantak ulah make lulumpatan, komo aki-aki dek berjamaah lumpat tikar ijat paeh di jalan sia. Teu meunang. Dek ka mana sia cak Gusti Allah? Dek salat, salat aing kita berjamaah teu kudu lulumpatan aing lagi aya. Ge babari lamun urang geus nyaho lebahna ibadah teh babari jasa. Sia dek hayang ka surga tuh aing nyieun sorga, tuh aing nyieun neraka, deuk si pilih ku sia tah, sia sorga jang sia, tah neraka jeung sia. Ngan pilihanana sia, fasilitas jang asup ka sorga na aya di sia, fasilitas jang asup ka neraka na aya di sia. Dibere ku aing ikhtiar, lo sia dek ka sorga, dek lo sia dek ka neraka, aing mah ngan nyadiakeun doang. Aing mah teu butuh ibadah sia, aing mah teu butuh maksiat sia, aing jeung sia mah teu sia-sia, aing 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 mah pangeran, sia mah hamba, ngan aing nyadiakeun sorga, aing nyadiakeun sorga neraka, fasilitas aya di sia. Kabeh aya jangka sorga aya di urang, jangka neraka aya di urang. Sok geura ge ayo. Tah aing mah yeun ka sorga teh melalui ieu meureunnanan naon teh harta ja aing mah dibere limpahan harta, pake ku urang jangka sorga. Ah aing mah ka sorga teh ieu melalui ilmu, ja aing mah meureun dititipan ilmu, pake ku urang pake ka sorga. Ah aing mah deuk ka neraka bae melalui ilmu, pake nipu atuh Gusti ilmuna. Tah aing mah ka sorga teh ieu bae melalui jabatan bupati, pake atuh ku sia hayu. Pakai bebeneran urusan masyarakat. Lah aing mah ka neraka bae melalui bupati atuh los atuh. Hayu aya di urang kabeh geus. Lain ku sebab kiai jeung lain ku sebab pejabat urang deuk ka manana tah fasilitas saya di urang nang Allah kabeh. Ieu lah kebijaksanaan Allah. Ulah suuzon ka pemerintah, ulah suuzon ka polisi. Atau polisi ge lamun nyana karena Allah ngatur jalan, rit, ngatur jalan dibere duit. Enggak, dikit. Enggak aja dah, udah atur aing mah kalancaran doang. Tugas aing bari maca sholawat bae nya ngatur-ngatur di jalan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, nabrak bisa ya mobil. Ayo bae karena Allah aja atuh polisi ge aing mah ieu meureunan ku Gusti Allah dikersakeun jadi polisi. Hajuja polisi teh ngatur-ngatur jalan, ah ku aing nek dipake ibadah ka Allah melalui fasilitas ieu. Allah maha bijaksana dina dadamelanana, aing didamelkeun jadi polisi. Kuari ku aing dipake ibadah jabatan polisi aing ye, pangkat polisi aing. Atuh bisa anu nyawa jata mah kemak naon gitu ngaranna son ihi naon gitu bijaksana Allah mah. Aing jadi abri, jadi garda terdepan, aing indek ibadah melalui keabrian aing. Aing teh ieu teh petani, aing indek ibadah melalui tani. Ye, aing kunaon polisi bisa ibadah, abri bisa ibadah, aing kiai bisa korupsi. Goblok meureun kiai. Eueuh tapi di Indonesia mah aya ge hiji 2 3 4 5 genep. Ah, ieu mah keur carita, sok pak bisa-bisa. Ulah ceneh, ulah ceneh, ulah ceneh urang ieu teh jadi petani, ulah ceneh jadi pedagang, ulah ceneh jadi polisi, ulah ceneh jadi eta mah kan geus dikersakeun ku Gusti Allah. Dadamelan Gusti Allah anu baku langit, bumi, tatangkalan, gunung, laut jeung sajabana atawa ieu ieu digerak-gerakeun ku Gusti Allah. Aya jelema henteu maksud jadi kiai tapi kan masantren bae dikersakeun jadi kiai, gerak Allah kan. Dadamelan Allah berarti. Aya jelema nu embung eueuh hayalan eta teh menteri agama jadi menteri agama, ditanya apa ada hayalan, kagak ada cek mah. Kuari jadi menteri agama eta nang Gusti Allah atuh. Apa Jokowi aya nyana baheula yang jadi presiden aya jeung nyogok eta ge dadamelan Allah. Lah geus kos kitu bae teh mah sabodonya teh mah urusanna ngan nu jelas kabeh ge dadamelan Allah. Atuh aing nyana bisa tobat bae atuh ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabbi cek Jokowi. Aduh ini sial Jokowi cerik. Mohon maaf ya Allah akan kembalikan saya ini uang korupsi saya melalui melalui banyak lah gua. Nah misalnya ieu mah keur carita atuh lainnya na bae menteri DPR kabeh jadi teh pan hahalang ka Allah teh. Jadi mui ngaranna dong, mui teh naon ngaranna? Mui teh naon ngaranna? Oh iya, musuh goblok sia. Majelis ulama di musuh-musuh. Misalnya nyana jadi ketua MUI nah nyogok eta kapan? Jelas apa sohe rasi wal murtasyikin nar kanjeng Nabi sohe sama ngaran bae jadi majelis ulama tapi nyogok rasi wal murtasyikin nar sinar sinar. Aduh nyarobok kemana? Tinggal sadar na bae. Tapi kan hajo tobat nyanana ya Allah. Gombal sih ya. Nah, iyalah hakimun fi sunnihi, bijaksana tidak ada damelanan sakabehna unu kaluar tidak damelan Allah. Nah, kulantaran Gusti Allah Maha Uninga, Maha Bijaksana, urang sadarkeun diri urang kemaha uningaan Allah, kemaha sadar, kemaha bijaksanaan Allah. Gusti abdi teh diuninga ku Gusti, tur abdi teh ieu teh ada damelan Gusti, kebijaksanaan Gusti ngadamel abdi seperti abdi nampi Gusti. Gusti mere sehat ka abdi, kebijaksanaan Gusti. Gusti mere gering ka abdi, kebijaksanaan Gusti. Gusti mere harta sakieu ka abdi, kebijaksanaan Gusti. Gusti mere segala rupa ka abdi. Moal lila deui abdi teh bakal menghadap ka Gusti. Abdi teh bade nemah jeung sadar sasadar sadarna eta karek jelema. Sadar karena segala rupa aturan Allah. Sadar karena segala rupa dadamelan Gusti Allah. Urang teh sadar teh begitu ngaca. Ya Allah ya Rob, kok tetangga abdi mah kasep bae abdi jore. Ye, ku sia urusan aing. Kunaon sia aju ngarasula tah kan kos gitu. Gusti babaturan abdi paruti konon abdi jadi hideung atuh tah urusan aing. Ku aing sia dihideungkeun sakitu ge teu leteng kos kastrol sia. Tah ngarasula eta nu jadi hahalang teh. Ya Allah ya Rabbi Gusti, kunaon atuh batur mah usaha teh maraju abdi mah ieu mah atuh menaon kitu ngarugi deui rugi. Ya atuh tah urusan aing sia mah ngalaksanakeun. Sia mah teu nyaho karahasiana sia lamun dibere sugih moal wawuh jeung jelema kalangkangna ge teu meunang ditincak. Ya sia mah kamang-mang. Kan rahasia sakitu ge susah sia. Oh mun leumpang sakumaha kelek aya bisulan. Kan Allah Maha uninga kada dadamelanana. Masya Allah. Mudah-mudahan urang kabehan dibere sehat, dibere jagjag, dibere bisa ibadah ka Gusti Allah, dibere bisa nyadar sasadar-sadarna, urang nemah sanemah-nemahna, sehingga urang bisa ngalaksanakeun puasa Rajab, ngalaksanakeun salat, maca sholawat, zikir, jeung ibadah-ibadah nu lainna. Menghadapi akhir hayat urang-urang pinuhan ku ibadah, akhir hayat urang husnul khotimah, bisa maca kalimatun thayyibah la ilaha illallah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin siddiqin wa syuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Wa salli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillah.